Lok, eta si dulurna naon kurang kore kamalir aing teh. Tanyakeun ku aing teh, euy. Ah, aing teh pararuguh ieu teh cenah kamalir teh. Lur, ya kumaha di korehan kieu ieu teh kamalir teh? Hah? Ai di korean mah bahkeun bae abeh lingi maksudna kumaha ieu teh atuh apa Ieu teh kayak kurang lempeng ka dipuat teh. Sebenarnya mah ieu kan kudu bener ya masalah wates teh, Lur. katukeun bae da lain ieu ge tanah ti Gusti Allah mah lain. Iya mah. Memang Gusti Allah. memang ieu tanah Gusti Allah. Tapi kan aja aturanna, Lur. Nama di Piboga atuh bah kudu dia ge atuh. Ngan urang kudu bener, Lur, ya. Benerna apa bahayang abah kumaha? Hayang ti tepret lempengkeun atuh Lur. Da pokona masalah ieu mah euy eueuh dulu, Lur, kudu bener ya. Atuh da jeung dulur ieu bah atukeun bae da teh kada meureun kage bisa diuruskeun bah. Sok masalah kieu mah tanggung mah hayang dibenerkeun euy. Aja urusan aja. ini bahan dibenerkeun wae. Ah di dieu mah namung. Keun wae di dieu mah geus sawe kieu lemah di Piboga ieu di mah. Pokona mah hayang lempeng aing mah lah. Pokona mah apa mah. Mah di dieu mah. Da lain tanah apa da Hayang kumaha ya jeung apa ya. Ah di dieu mah emosi beres kieu mah. Urang ngadu ieu mah lah. Pokona mah jeung apa mah euy. Mah dipikeun mah. Sok. Wah aing udah lepat dur ngeuh. Oh, ya. Aing ya. Adik ieu si ku aing.